Allo arep mere beja. Maha geuning Allah ngabejaan sabab urangna nun teu apal. Apal ka budak tapi teu apal kumaha nyolehkeun budak. Apal ka bojo tapi kumaha nyolehkeun pamajikan teu terang. Apal eta salaki ngan kumaha sina salaki jadi soleh teu apal. Apal rek pae tapi maot anu mana teu terang. Setiap saat update Allah maparin petunjuk tah kudu kieu poe ieu supaya budak soleh, poe ieu kudu kieu supaya salaki soleh, tah poe ieu kudu kieu supaya bali mawa iman Islam. Eta teh janjina Allah wa yu'allimukumullah. Ibnu Athaillah anjeunna blangkung luas ngailustrasikeun bahwa ketika Allah bade maparin khususia tanpa harus anu dipaparina ada perubahan terlebih dahulu secara zatina. Nu bodoh teu kudu ngadaguan pinter. Nu miskin teu kudu ngadaguan beunghar. Anu kering teu kudu ngadaguan cager. Nu nini-nini teu kudu ngadaguan leuwih peot. Nu pamuda teu kudu ngadaguan heula kolot. Langkung eces contohna gunung. Gunung teh, gunung kan gunung, gunung teh indah, aduh itu betahnya lah pun sesarodotan dina naon, dina puncak gunung, meni indah itu gunung, tapi tipe ting kira-kira eta jalma kumaha eta, itu sawah meni hejo nemploh indah pisan, tapi tipe ting kira-kira bohong teh eta obrolan, bohong. Tapi upami siang, aduh itu gunung meni indah, pantes. Aduh itu sawah meni hejo ngemplo, oke, pantes. Tapi pertanyaanana, ari keur waktu peuting robah henteu gunung bentukna. Ari keur ti peuting eta sawah teh robah teu warnana. Sugan dipenting mah warna teh hideung bijil parun poe kalong teh dicet ka jadi hejo kitu henteu. Hartosna tanpa ada perubahan bentuk, tanpa ada perubahan warna, tanpa aya sawah tetep kitu bentukna, gunung tetep kitu bentukna, laut tetep kitu kaayaanana, tapi berai caan indah luar biasa. Eueuh we caan teka tinggali indah. Kemiskinan lalu dianggap derita setiap saat kurang, teperlu kudu jadi heula naon. Benghar ketika Allah mere cahaya dina eta kayaan, maka kekurangan akan menjadi kenikmatan tersendiri. Kabodohan anu aya di urang teu kudu ngadaguan naon. Pinter dengan bodoh datangnya cahaya khusus. Saya hapun tidak catat pangan. Jadi emun kapun bapak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nam dia. Dia nam terakhir. Hah? Oh, tak itulah. Jadi sawah teu kosi robah bentuk, gunung teu kosi robah bentuk, langit kitu teu kosi robah bentuk, hanya sentuhan cahaya ilahiah khususnya Allah berubah sadayana jadi sebuah keindahan.
indah. Salah anu miskin hayang senang kadaguan beunghar salah. Nu bodoh hayang senang kadaguan naon pinter. Sabara tahun deureuk pinter. Salah anu leutik hayang bahagia kadaguan heula naon padang salah. Cek Allah wa taqullah wa yu'allimu kumullah. Ilaha hayang menangna teu leuwih hari talakukeun. Punten, dari teu hari talakukeun mah nepi ka ieu ge urang teh kieu. Urang contohan deui. Kedai Bandung nih geus. Tatu ka ngaos di sadayana. Kunaon urang mung maot ayeuna. Ari maot pasti teh? Pasti. Urang rek maot. Siap ayeuna teu? Hah? Sugan hadi hidang mah ayeuna. Siap pae ayeuna teh kan? Ayeuna mah wae Aceh mah nu kolot urang taras urang. Kang Aceh geus kolot ayeuna. Siap maot ayeuna teu? Pertanyaan anak kunaon teu siap? Nanya ka bojo boro-boro. Rumah dicari. Tiba lagi beli pirwuhan pembatikan. Nanya ke anak lain. Nah imah ya tete betahkan di imah lain aja lain. Atawa melangkah salaki bisa kawin deui. Lain lain. Atuh kunaon? Can pede ieu sakara rek bawa iman Islam moal. Can pede di bahja rek can moal teh. Ieu kumaha mun ka Shiratal Mustaqim? Oke dina bijan teh ekeun sadun neuneun dari mabuku rek nu katuhu. Can pede nepi gantinya. Tos tanya deui ti iraha kasieun eta. Nah kakara bieu eta kasieun teh waler ti barang ingat tiraha ti barang inget tiraha urang inget sepakat kowe 10 tahun kira-kira geus inget kana maot eta harita geus apal maot geus apal harita apal ayeuna umur sabaraha tahun padur oli sabaraha umur lah si gaso teh beungeut ngorat teh kolot teh sabaraha tahun 50 tahun cokot 10 bareng sabar tahun 40 tahun tah geus 40 tahun nipu diri matur teh 40 tahun katukan eta anu jadi kadang-kadang hese sare sieun pae dikeukeupan di Sujatul Akro sieun di alam bahjah mah poek sorangan di harita keneh ya Allah abdi hanjeun jelema bener abdi hanjeun jelema bener geus umur 50 tahun nipu diri kita ngaran. Naon sababna tae tawe? Naon sababna pangna kitu? Sababna pangna kitu teu kaun arek ke heula. Nya kitu teu kaun arek naon? Ke heula naon anu ngaengkeukeun? Nah, aya dua pilihan hirup. Yeu yeus kieu ngobrolna? Yeus. Dah lepat hidup pidato orang aku ringgit. Hiji pandangan orang wawaninya apa? Lamun lain ladang istihad. Suku orang wawatiasa papa lamun lain ladang istihad. Tapi nu jadi masalah. Nah referensi naon yang membuat keputusan ini nyapa bujur rana kenaon keputusan. Referensi nah ayat 2 hiji ayat referensi logika pemikiran kalkulatif mual boga opat lamun tanpa dua je dua mual ngakel lamun te ngakal mual ngarih lamun te ngarah satu referensi nungka dua adalah yakin kana wa'ad wa inna Allah kedua referensi dan lengan mual nyabak lamun lain menang istihad istihad kudu nyabak pel lengan naon nyabak naon
urang kadang-kadang kabembar. Kabembar nutur kenu ka hati ku sirah ninggal kenu di pasti kenu Allah. Eta gaya nama nutur kenu ka hati ku naon ku sirah cul ninggal kenu anu dijanjikeun ku saha ku Allah. Duit rasa sakit.